Abi mah nya ka Cipanas oge. Tuh tingali Ibu Winda mah ngabelenyeng mawa motorana oge. Ieu urang mah dibawa sakieu ge asa dibawa ngebut, irung nih asa nyingsat. Pokona mah bismillahirrahmanirrahim, mudah-mudahan selamat sampai tujuan. Ayeuna mah rada jarambah, punten ah. Amangna moal ngokok we di bumi. Bubuhan aya nu ngajak eta-eta oge. Mumpung Bu Winda belum terbang. Nanti mah kalau sudah terbang tidak ada yang ngajak lagi. Ayo ah. Kayaknya videona di ditu deui, sambung lagi. Well. Jarambah ulilna well. Teu jauh teuing lah sakieu mah. Ngan dikarenakan akunya lagi asam urat jadi weh mawa si Bujang. Nyopirana si Bujang sing sireumeun wae eueuh tanganna heuh. Teu kaur teu ngadar obat. Aduh. Belah mana? Di belah mana Ubu? Eh, Ubu. Di mana? Nyakakarang yang dibawa nyasar. Ari sugan teh geus nepi. Bu Winda, Bu Winda. Aduh, tolong. Indah tingali itu, meni hararejo teh tingalian teh. Seger ningalina ge. Padahal dibawa nyasar deui. Di tangkal sosin. Indah tingali itu. Resep ari kana heja-hejaan kita. Tuh tingali, Masya Allah. Ini indah gitu, meni hejo teh tingalian teh meni seger. Cerah ya teh, tapi tiris. Naon deui atuh da ningali keindahan kieu teh iraha deui atuh. Da di ditu mah eueuh, di Cibinong mah indahan kieu teh. Pakai kacamata gaya. Senyum lah, jangan dipoto. Kemana?